Euy. Kieu geuningan euy ditinggalkeun ku pagawe teh euy. Karasana yeuh. Heueuh mata kanu pagawe mah nya euy ulah keras-keras teuing jadi we kieu yeuh. Nitah ieu teh euy. Moal aya nu waradieun. Ah dah heuh kumaha meureun aing kudu geus kieu we meureun euy ah. Ke aing mah ah lamun geus boga di duit mah euy. Moal ka pagawe teh moal nepi ka pelit. Moal nepi ka gede amek. Heuh da geuninganna euy kieu bener ah. Ditinggalkeun ku pagawe teh aing mah. Karasa ayeuna mah pait peurna ieu. Euy, ieu teh reh angeus ieu ieu sagurat ieu euy. Pindah euy ah ka itu ah ayeuna. Di ditu tuh. Mana cai teh nya euy? Saat pisan. Aduh, paingan. Di dieu euy, paingan leutik ke ditu. Talian-talian anggar teh. Mah teh. Oh, iya saha miceun. Iya iya. Dikatingang. Aduh, jadi bengok si Haji. Ya aneh nama karaos Haji. Gadag sorangan, segala sorangan. Mata ka pagawe teh. Tong plekik-plekik teuing. Bobo aku si Haji euy ngalungkeun ieu. Awi heueuh bener ieu mah jigana mah. Aing carekan gitu euy. Aduh, ieu euy. Cabe alus kieu euy. Cing nulungan sia cabe ah. Aduh. Assalamualaikum Ji. Waalaikumsalam. Nuju naon si laing? Oh iya, kurad kored RW euy. Cing geus di mana RW? Oh, tadi cai saat ka ditu leutik. Tapi ketinggang awi si laing eta ngalungkeun ka dinya. Nyaho teuing ah si laing nuduh teh ka mana karep aing mah digawe ti tadi ge di dieu. Oh, sugan teh ku si laing Ji. Lain. Ayo digeret ku si laing Ji ku sorangan. Oh, ku dewek we heula ayeuna mah tuh euy. Nah, teu gablek duit si laing. Aduh, teu gabah jeung teu gablek duit. Eueuh nu gadagna. Nah, bisa eueuh kitu nya euy. Ah teuing nah ku aing dititah geus tapi euy teu datang wae si kehed teh. Oh, mun Ji jiga mah teu sarudieun mah nya. Datang ka dieu ge meunan. Oh, kayak gitu dibayar meunan kadua. Tina konten mah nya saeutik mah nempel dolar meureun. Oh, kitu sigana mah. Matak meta aing ieu di gadag kieu teh yeuh. Sugan we atuh meta euy FYP ieu aing ieu ayeuna dolarna gede nempel heuh RW. Oh, ek eureun jiga nama era si laing. Heueuh kitu eureun era aing teh. Ah, Ji eta mah kagok teu eureun atuh. Kagok eureun yang geus ambir-ambir rek ka puncak. Edankeun we jeung dewek kenapa lah. Baturan ameh leuwih.